Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Puraga wabah corona. Karya Sipanajua Nurma. Dunia kernandangan tunggara. Dunia kernandangan cocoba. Wabah nungarana corona yang sarakeun sakabeh jalma ngalumpuhkeun pakasaban maehkeun urat nadi kahirupan. Urang kudu kumaha, naon nu kudu dipilampah, naon nu kudu dilakonan? Ingetkeun, turutkeun, lakonan, naon nu dibewarakeun ku pamarentah. Mangka hadet tong ngalalawarakeun, tong nyapirakeun, supaya dunya teu tunggara, supaya Indonesia gumbira. Mungguh ka Allah urang nyalindu. Mungguh ka Allah urang pasrah sumrah. Naon rupa nu tumiba iwal ti ironda imantana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.